Tuh geus lah tong hero nu ka. Aduh, assalamualaikum. Wios tali. Salam. Teh. Lain eta. Saya nu beda. Naon? Kunaon ieu? Bareureum kitu beungeut. Iya. Heeh. Heeh, ieu teh abi teh rada ieu rarateul ieu teh di mana nya teh? Dokter spesialis kulit ieu abi teh yang ka dokter ah. Ih, kamari tatangga ge bejana mah di Bojong Soang. Pasti abi ngaliwat aya di dinya teh. Dokter spesialis animal. Alus ya eta beungeut tetangga abi meni alus teh. Jadi Here ka glowing. itu heueuh glowing meni kot kaherang jiga mah cak-cak oge meureunan lesot. Saledat gitu. Heuh. Atuh Eta. hayang atuh. Eta mah lain animal eta mah. Sok ngaco wae. Ari kamu Naon, teh ih, apalna naon cicing mah lalaki mah moal nyaho ulah sok nyanyahoanan aobi teh. Oh, kamu mah Ieu mah awewe mah butuh glowing, butuh ieu. Abi apal cicing kamari ge geus kabuktian ku tatangga. Ah, Hartina animal nggak apal teu? Apal teu? eh nu puguh nama di dinya geus jelas aobi mah teu apal cicing. Dokter spesialis kulit animal. Tuh, geus jelas eta teh. Eta teh paragi dogi, paragi ucing, nu karitu. Ari kamu nggak sok tahu. Ye lalaki mah moal nyaho, ulah sok sotoy geura. Oh, Nya batur naon curi, lain curiga. Curiga teh ajang bisi glowing sieun dibawa ku batur. Ulahnya glowing teh ulah gitu. Lain ulah, eta mah animal teh hewan. Eh, disaruakeun jeung ucing. Hah? Teuing teh kunaon nya ka teu gaul kamu mah. Siri lain moal teh ajang mah mising glowing oge da moal berpaling ti aobi moal kudu percaya ka pamajikan teh. Jadi jelema teh ieu babari rap aya berita saeutik asup eta teh. Anu salah maca. Iya, si Sarneng mah apaleun wae gaul jelemana apal. Heeh, cek abi ge ah mah lamun teu gaul cicing ulin geura ka ditu matakna ka Pascal atuh. Ini nu boloho anu gampang kepengaruhan eta mah lain. Paragi hewan. Nah, boloho sok. Paragi hewan kumaha ah, teh geus jelas badag pelana di dinya dokter spesialis kulit animal. Nya kulit animal kulit hewan. Ih, dokter spesialis kulit animal. Kulit. Kamu mun teu apal Kan mah butuh repeh kulit, we. cicing. Duitna we ka dieu. Ye tetangga abi ge, uci sia tetangga abi kot ka meuni glowing beungeut Tuh, teh meuni alus. Abi ge hayang malas siga batur. Isuk yuk abi ge hayang erek ka ditu erek. Duitna we. Bijik ini sakalian tuh jeung si Mercy tuh. Ucing, ucing budak bawa ka itu. Teu ngarti Jeung mah. Naonnya? Nya sakalian bawa ka itu. Ek naon atuh kudu mamawa ucing. Karunya eta ucing si Dede gengket wae bari pamakeun ka itu jing. Sok teu nyararambung cek. Ah geus we aobi atuh mengakui kieu embung pamajikan glowing geus sakitu.